سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فلقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء إن الله لا يحب الظالمين. Langsung deh, saya tidak akan cerita soal proses hijrah. Proses hijrah Rasul sebelum hijrah, Rasul menugaskan sahabat bernama Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu didampingi 3-4 orang sahabat sudah duluan membuka sebagai bapor badan pelopor hijrah. Jadi di hijrah itu ayat badan pelopor. Jadi kalau Anda mau masuk satu daerah, mestinya ada telik sandi yang sudah masuk dulu. Melakukan istiqra kalau istilah fikih, melakukan tajribah istilah ruhaniyah, melakukan warattilil Quran tartila, analisis SWOT terhadap kondisi sosial. Rattala yurattilu tartila, analisis. Padahal maca Qurannya terdatar tartil. Warattilil Quran tartila. Berangkat guna melaksanakan ibadah haji sampai di Hudaybiyah dihadang. Dibendung, tidak bisa masuk Mekah. Biasa lebat kah? Guna melaksanakan ibadah haji. Padahal sudah membawa hadyu Rasulullah. Ketika dihadang, terjadilah peristiwa perjanjian yang disebut dengan perjanjian Hudaybiyah. Maka sebagian pengikut mazhab Maliki, sebagian pengikut daripada mazhab di luar Syafi'i itu tidak menjadikan mikot di Hudaybiyah. Para sepuh sadayana dihadang, kemudian terjadi perjanjian untuk tahun berikutnya bisa masuk ke Mekah. Ada yang unik di dalam perjanjian, semacam akdun muslah. Para sepuh sadayana di dalam perjanjian, ketika perjanjian ditulis oleh kedua belah pihak, tentu Rasulullah tidak pernah menulis dan tidak pernah membaca, tetapi Rasulullah tidak bodoh. Rasulullah bukan berarti tidak bisa baca, Rasulullah bukan berarti tidak bisa menulis, tapi Rasulullah tidak pernah membaca dan tidak pernah menulis karena Rasulullah tidak pernah berangkat ke tempat untuk belajar membaca dan menulis. Tapi bukan ilmu qadimun kan, ilmu qadimun, tetap ilmu hawadis. Di perjanjian ada yang menarik. Begitu dicantumkan atas usul sahabat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi korek Rasulullah. Ada lamun orang tes ngawirid dalail eta kedah sami bangsa kali maos asma nabi 200 langkung, 212, 200 hiji berbeda ikhtil. Said Sulaiman Al-Jajulina sadinten sakali tarakiran di maos sadaya asma nabi jeung asma Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala man ismuhu Muhammadun sallallahu Sayyiduna Hamidun Sayyiduna Ahmadu Sayyiduna Mahmudun sampai kepada Sayyiduna Sahibul Faraj sallallahu alaihi wasallam. Kita teh rahmat doa kau di Allah rahmat di malaikat mang istighfar. Mantak ditabirnya ku jumlah ismiyah innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Kemudian baru amar. Kalau ditabir dengan jumlah ismiyah maka menunjukkan kepada subut wa dawam. Tidak pernah berhenti Allah, terus menerus ngarahmat bocorkan rahmat ke kanjeng Nabi. Imam ketika hidup sampai sudah meninggal terus tidak pernah berhenti rahmat Allah kepada beliau, dan malaikat tidak henti-hentinya memohonkan ampunan kepada beliau. Hei kiai, bukankah Nabi maksum? Buat apa disolawati? Engkau Nabi teh masuk make kunaon disolawatan?
sholat muga-muga nambihan rahmat ay makrunan bita'dim wasallama ay ziyadatit taslim mugi-mugi nambih keselamatan. Apa Nabi mah maksudnya naon cenah Nabi mah maksumun akal lagi akal saropi bangsa Nabi mah akal lagi di atas akal para wali wali mah zuhadi Nabi mah tasaropi di atas bangsa nu kitu iman lagi hakikatul hakikat tos dugi kena mukakon musyahadah na kanjeng Nabi mah pan diuningakeun dina hadis riwayat Imam Ahmad raaitu rabbi bi aini ra'si asra marrat Nabi nguningakeun raaitu rabbi bi aini ra'si asra marrat Kanjeng Nabi ningali kadat Allah musyahadah ku socanana ku socak manterna kadat Allah dibukakeun kasat ku Allah tentu bila kaifin walan insorin tanpa tata cara tak ada istilah kaifiat kepada penglihatan kepada wujudnya dat Allah yang dilihat Nabi adalah wujudnya Allah tanpa ada kaif tanpa ada atribut interaktif tanpa ada infialat tanpa infialiyat tanpa ada kaif masusah tanpa ada kaif indrawi tanpa ada kaif kam yang bersifat kuantiti hanya Allah subhanahu wa ta'ala yang terbebas mutlak dari hal-hal naqais dan hawadis karena makom Nabi imana itu tahnuk itu masih didoakeun cenah ajengan cek belah ditu cek tetangga sabelah nek naonan cenah eta ka Nabi kikituan leres kitu masya nauzubillahi min dzalik mun bebeakan cenah shalawat ka Nabi eta segala shalawat fatih shalawat taubibah shalawat thayyibah aya shalawat asma'an asitul masyhurah tingawitan shalawat ibrahimiyat nupan abdul nasyidat shalawat kade shalawat teh kenging dimuqabalah teh kenging dibanding-banding abdul mana shalawat A kana shalawat B sadaya shalawat agung mulia bahkan sadaya lagi utama dina ibadah urang teh kumaha shalawat ngan dina sisi segat nupang abdulna shalawat ibrahimiyah sisi segat Wakot ajajani syekhuna Buya Sanja atuh jelema urang mah cenah bangsa urang dak golongan sarkup sadayana kuburan atuh sapeting mah cenah dia ulah eureun maca salat Ibrahim 150 kali komo nepi ka 200 kali dia insyaallah caur anjeunna pakot jaroba cenah pakot jaroba geus temen nyatak mujarab ku aing karasa jelema nu daek maca Ibrahimiyat sapoe sapeting minimal 150 ka 200 kali memeh ulama tanapi ba'da tahajud tapi ba'da badiah isya insyaallah moal diwaris pakir ku Allah digampilkeun usahana digampilkeun ka mekana oh sok tarabi ea ya kita ini kan baca selawat kalau ada kebutuhan needs jadi kurang mah baca sholawatnya lamun ayah kahai usaha keur ngelepe ka karang Allah sholli sholatan wasukna jadi kurang mah mayunkeun warid bahkan wirid warid itu adalah kelebihan-kelebihan pada seseorang subjek yang membaca wirid itu adalah amal soleh maka utamakan wirid ketimbang warid insya Allah sebab wirid mah kalebat amal soleh ayu warid batu terapi kode beungha tawarid urang mah kana majulkeun teh ningalina kana wirid na we wirid teh amal soleh langsung deh perjanjian ditulis tetapi kelompok musyrikin jahiliyah Makkah menolak atas perjanjian ini kami tidak mau bersepakat dengan engkau kalau engkau mencantumkan status kerasulanmu sebab kami sama sekali tidak beriman kepadamu sebagai nabi dan utusan Allah cek musyrikin Mekah cek sacina jadi loba musyrikin Mekah nu teu percayaeun yen mantena nabi utusan Gusti nepi ka Abu Jahal jeung Abu Lahab gegedena ai Abu Lahab teh mantan besan nabi teh adalah gaduh mantu dua hari nu dua teh mantuna pamakeun putrana si Borokokok Abu Lahab memeh nabi dakwah mah memeh nabi ngadakwahkeun dirina ngaikrarkeun sebagai nabi jeung rasul anteng jadi besan teh begitu nabi di Jabal Qubais ngumumkeun kaula teh utusan Allah ditarik langsung talak ti umur hasud nata musyrikin Makkah na'udzubillahi min dzalik dihadang
Boleh ada perjanjian tahun depan, tahun 6 Hijrah dalam hitungan kalender kita, Anda boleh masuk ke Mekah untuk melaksanakan ibadat haji. Ibadah haji, tawaf di Ka'bah. Sebab musyrikin juga mengagungkan bulan haji. Mereka juga senang tawaf. Tawafnya beda tatarannya. Tawaf nanya bahan pateko. Tapi dina gantungan ketak patekong di gantungan dina jero Ka'bah, di pinggir Ka'bah, di luar Ka'bah. Ratusan patekong. Masing-masing nyariin pangeran geus dijieun di darahar. Terus bala-bala pangeran. Jadi pangeran A butuh ka pangeran B moal aya mun dijieun ku pangeran A, pangeran A moal aya mun dijieun ku pangeran B. Butuh deui jadi dawar eta salsol ka dituna nya salsol jeung dawar moalani bedoana katolak murasewakan. Boleh engkau bikin perjanjian tahun ke-6, tahun berikutnya engkau datang ke Mekah, tapi syarat jangan cantumkan gelarmu, jangan cantumkan statusmu, sebab kami tidak beriman kepada engkau. Maka Abu Ya'qil Syirad mengatakan pas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Kalau sampean nggak tahu bahwa dalam kebenaran-kebenaran Rasul sebagai Nabi utusan Allah, tanyakan kepada orang Yahudi dan Nasrani, sebab sifat kenabian berita kabar nu bakal sumping Nabi akhir zaman jenengan Ahmad alias Muhammad tos diuningakeun dina Taurat dina Injil. Orang Yahudi Nasrani ge apaleun nu dimaksud ku eta ayat, tanyakeun ka robi ka pendeta-pendeta ka ulama-ulama Nasrani Yahudi di Madinah anu terangeun dina Taurat Injil aya berita kebenaran soal bakal datang Nabi jenengan Muhammad. Dipotong hewan haji itu, disembelih karena beliau kemudian menanggalkan kain ihramnya yang sudah berangkat dari Dzul Hulaifah, dari Bir Ali untuk menuju mengambil mikot dari Madinah menuju Makkah Mukarramah untuk melaksanakan ibadah haji. Sebab tempat haji itu diadakan di daerah Makkah, tidak di luar Makkah. Tawaf di mana? Di Makkah. Sa'i malah di lebat Masjidil Haram. Ayeuna wukuf di mana? Di Arafah, walaupun tanah di luar tanah Mekah. Ayeuna mabit di mana? Di Mina. Kita sanes aya tempat mabit di Madinah. Aya tempat Jamratus Sabalang di Madinah. Masya dihadang Rasul kembali ke Madinah dengan penuh keprihatinan dan kesedihan sama sahabat. Tahun ke-6 berangkat lagi sesuai perjanjian, lolos masuk ke kota Mekah, melaksanakan tawaf sebagaimana mestinya, melaksanakan sa'i sebagai mestinya, melaksanakan wukuf di Arafah sebagaimana mestinya. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wal yawmil akhir wa ma hum bimumin. Tumisan pisan hum ari itu si minan nas teh eta bimuminin jalman wari mantul sangat oke. Beratnya ngarepan hidang mah, tapi eta perbah modar Abdullah bin Ubay bin Salul Nabi nu dikanyere khayir tuh kaula dibere pilihan ku Allah. Nah rek milu nyolatkeun, nah bade ngiring nguburkeun ka Abdullah bin Ubay bin Salul kama baqiyatil mukminin saperti nguburkeunana jalma mukmin atawa teu ngiring. Rasul milih narku memilih tarku milih ngantunkeun teu ngiring nguburkeun teu ngiring nyolat. Subhanallah. Tuh mayunan jalma munafik. Rasul diberi dua pilihan waktu itu, dipayahan bisa jadi fitnah lebih gede. Abdullah bin Ubay cek kafir, cek musyrikin Mekah mah, cek sebagian golongan nu teu apal mah geus sahadatain, geus maca syahadat pasti cenah jalma Islam Muhammad maehan dulurna sorangan maehan mukmin ge. Tuh. Ke fitnah disebar ku para buzzer rupiah. Tuh komon geus diomongkeun ku Abu Jandal. Sambung ku Seregar. Sambung ku si Ontohot Karnando sasiada tadi. Ayeuna keur balik malik ka ditu nyerang. Asgiri zalimin. Boro-boro Quran
Quran, aya Quran geus pasti bener mutlak, nah hadis geus pasti mutlak bener, nah riwayat-riwayat nu diulingakeun ku para ulama tos pasti mah tong jauh-jauh teuing kadinya supaya makbul we, supaya kaharti ku akal jelema bodoh. Film India ge jagoan mah pasti meunang. Mana aya film jagoan Sahrukan, Salman Khan, Sanjay Dutt, Ujang Dutt, Amitabh Bachchan. Mana aya jagoan elek. Anapun memina dikebukan, ditenggelan, disiksa. Anak buahnya ditembak di jalan tol. Fotokna diturunkeun make tank wajah. Geus guruna bebas, kalau can bebas-bebas wae. Di teh mana hal-hal eta teh. Pasantren rek diusir. Sahrukan ieu Sahrukan saja nah. Sahrukan. Ih, anggere dina tungtung mah pasti menang, eta pasti menang. Sutradara film teh kok mah sutradara Allah Al-Mudabbir Al-Khaliq. Allah geus janji make Allah sulaya kena janjina. Allah mah tara heureuy tara iwajan paluna ge tara abasan Allah. Nya pangeran kitu lemah. Begitu dihadap Hudaybiyah, masuk tahun ke-6, berangkat lagi Kanjeng Nabi. Ketika disiksa sahabat disakiti, Nabi beri dua pilihan, melawan atau tidak melawan. Apa yang dilakukan Nabi? Beliau memilih tidak melawan. Kenapa? Kekuatan jangka untuk kekuatan jangka untuk ulah yang perang lamun can apal kekuatan musuh. Dia masuk padu nanaon teh. Aing ngapain ge? Da aing hayang pae dina perang emang dititah pae dina perang. Aing hayang neuleun manpul. Aing nanyakeun mana manpul aing. Mana aya tujuan jihad perang ka medan perlayah hayang tujuan hayang pae dina perang. Sarua jeung jelema tujuanna aing masalah teh hayang husuk. Antang dina husuk ngeunah sia salat husuk juga nu halus. Husuk teh hawadis, husuk teh akuan kene can tepi kan. Baru kumaha. Aing mah modal berjuang. Aing modal. Lain kitu aing mah berjuang aing akan kafir. Aing akan musuh. Soal bae bonus ya Allah. Supaya jadi tujuan lawan kayak nguranan atau kekuatan Islam paling hiji ge lumayan. Lord. Kata ulah konyol berjuang teh gua teuregeus. Harus membaca rahmat dan rahmat mau ngerti kan wow. Ngaji tidak lagi kuring bahasa eta. Masya Wang sulit Nabi dibilang milih ngalawan apa kita ngalawan Nabi. Wih selamat ka Madinah sadayana. Tah sababaraha tahun 100 aya berita katampi ku Nabi di Madinah. Harta nu ditinggalkeun, bumi nu ditinggalkeun, parabot nu ditinggalkeun, diokupasi, dirampas ku musyrikin Mekah, dijabal harta muslimin mukminin, nu tos hijrah ka Mekah teh, nu tos hijrah di Mekah ka Madinah teh. Muping berita teh aya keneh dulu-dulu nu muhajirin teh tinggal di Mekah. Aya kabar hartana, bumina, kekayaana dirampas, dicopotan, dijabalan, dirampok, didasan ku musyrikin Mekah. Tah, mulai sahabat panas kuping. Sebab indit hijrah ke Madinah temawana-naon. Temawana-naon sih? Ulah dibayangkeun nu camping ka Gunung Sawal mah ransel. Mawa tenda, mawa kasur gagah apa? Hijrah. Lil fuqara'il muhajirin. Lil fuqara'il muhajirin الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم. Dikanturkan harta banda kekayaan kali-kali ka kuping berita harta umat Islam disita dijabal digasak ku muslimin. Nah kabaca situasi aya intelijen telik sandi Kanjeng Nabi ngaberitakeun aya rombongan pedagang dipimpin ku Abu Sufyan melintas ke arah Badar. Barang kuping Nabi memerintahkan sahabat menuju ke Badar, terjadi pengepungan di Badar, tapi Abu Sufyan lolos tina kepungan eta. Cerdas Abu Sufyan berangkat ke Mekah ngabejaan bahwa rombongan bara kapilah-kapilah Mekah dicegat ku Muhammad cina jeung rombongan nanti Madinah. Maka terjadilah peristiwa perang Badar.
Jadi panjang tahapan kena Futuh Mekah. Masya pakai pangkat Nabi, ibu pangkat naon cenah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.